anu jelas mah eta Syekh Nawawi berjuang anu luar biasa. Setelah eta lantaran masyarakat berbagai lapisan lain dari tokoh Islam, bahkan Cina, bahkan Belanda, bahkan Jepang daratan ka manehanana. Jepang harita aneheun ka Syekh Asnawi loba keanehan-keanehan, cuman kafir mah kos kitu. Dibalik ningali keanehan nyana jadi mata-mata, akhirnya ditangkeplah Syekh Asnawi di penjara Tanah Abang. Selama 1 tahun dioper ke Cianjur, 3 tahun di penjara. Selama 3 tahun teh teureun nya nama beki munajat ka Gusti Allah. Cak jana jan nikmat orang di penjara teh. Beki nginahin ibadah teh sebab Allah nu ngahalangan iwal ti diri we jeung Gusti Allah. Ya karing. Bingungun Belanda ge lantaran seserian bae jeung keanehanana sok aya tamu di jero LP lobaan padahal dikunci. Ketika datang kadinya pengurusna dek ningali si surusup eueuh sorangan. Tidinya kaget wah asana ieu sekian lain jelema meureun. Cuma kudu kaluarkeun bahaya ieu. Itu wajah Asnawi. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك Baheula kamari aya hiji kiai ngaranna Kiai Haji Mas Abdurrahman, nikah keturunan Banten ngaranna Siti Syafi'ah. Hasil perkawinan Kiai eta tahun 1850 lahirlah seorang bayi di ngaranan Asnawi di Caringin. Lahir Asnawi hiji lahirna teh babari. Begitu lahir sehat gede dididik ku bapakna. Umur 12 tahun Asnawi talar Quran. Percis kos nu arah di dia. Begitu erek dididik takhasus dina Al-Qur'ana kersaning Gusti ramahna dipundhut ku Gusti. Teu aya nu kaget sadayana ge lantaran Asnawi cerdasna luar biasa. Tapi ramah ti leuletik. Kos disapik we gitu tadi. Ramah nakadolo pan kurang jojotos. Masalah aja besan jeung. Tah digikeun ka umur 17 tahun rencana bapana rek dipasantrenkeun ka Mekah dilaksanakeun. Masantrenlah ka Mekah umur 17 tahun. Lamun masantren ka dieu ti Lampung geus asa jauh dibandingkeun jeung Asnawi Caringin eueuh nanaon. Lamun ti Garut ka dieu geus asa jauh bandingkeun jeung Syekh Nawawi jeung Syekh Asnawi ka Mekah umur 17 tahun. Lamun ti Jawa Timur masantren ka dieu lah can sakumaha tamat. Tah Syekh Asnawi mah masantren umur 17 tahun ka Mekah. Boga guru 3. Hiji Ki Muthalib, nomor kedua na Kiai Abdul Hamid Al-Makki, nomor katilu Kiai Haji Ahmad Khatib Sambas. Dididik kutiluan ngan lantaran pendak sareng Ki Ahmad Khatib matos sepuh Ki Ahmad Khatibna 3 tahun dididik pupus Ki Ahmad Khatib can anggeus diajar ngaosna. Can Anggris diajar ngajina, can Anggris belajarna. Lantaran
tanggung narindu 3 tahun kita balik-balik berarti 17 tambah 3 umur berapa 20 tahun datanglah ka dieu saenggeus datang ka dieu lantaran zaman harita sama zaman reut maka dipaksa keur mah hayang dipaksa kita kawin ai mamang mapan hayang nu maksa bedana sakitu umur 20 tahun kawin saenggeus umur 20 tahun kawin siap rek nyeun pondok pesantren didinya aya Kiai Sohib timengge Kiai Sohib teh Asnawi ulah kena-kena bisa ngaji ulah kena-kena anjeun teh geus maher baca Qur'anna ulah kena-kena anjeun teh geus di Mekah haji kuari erek magahan ngaji pondok pesantren malah lakona jauh ka ditu lain sakadar ngaji amil jurumiyah lantaran pondok pesantren maka ditu na teh kudu siap perang ulah makanya pondok terjadi dekian pondok padahal keistimewaan ilmu geus terkenal di Mekah ge komo di urang mah lantaran diulah ku Kiai Sohib maka anjeunna nurut akhirna anjeunna datang ke Kiai saenggeus datang abdi bade dikumahakeun atuh hari encan tapak maulah wani jadi kiai engkena sok kagoda ku pilkada eta kos kitu sih maseuri bomong nyaho kisapik si asup ka pilkada awas ya geusan jadi besana ai jadi orang besi ngagugulukeun doang jadi bawa masalah ku kula ngadukung jasa saja atuh sugan we beki bangkrut negara tah didinya dilanjutkeun ku Kiai Ahmad Sohib saenggeus teh dididik ternyata orenganan lain ngaji nu biasa ngaji alat bageus maher ngaji tafsir bageus maher ngaji Fathul Muin fikih dan lain sebagainya geus maher berikut hadis selama 3 tahun di Mekah teh mundal luar biasa tapi ternyata aya hiji ilmu nu kudu dipigawe ku Asnawi di mana di Ciduhan ulah marah di mana ngaji ulah hayang duit cara kisapik tadi kakarak bisa wiridan ge geus 50 juta santri atah tawa kos kitu mah tuh nonjol-nonjolkeun wiridan eueuh ti dituna santri mah zuhud dididik ku Ki Sohib cuman tetep begitu dididik can anggeus teu jadi dididik zikir teh jadi lantaran tarikan zikir teh macem-macem geus kanyahoan ku ahli zikirna ieu salah zikir teh nu kos ieu teh moal manjing ka jenting ribuan ge lantaran salah narik tah di dieu Ki Sohib tafakur ka Gusti coba atuh pangdatangkeun guru kuring ge ku guru deui Johor batu puguh di mana-mana na aya jelema pendek. Mana di dieu pendek? Cik eta jelema teh mana Asnawi? Aya kita gade. Diuk. Anjeun diuk. Per ditawajuhan. Beres selesai sampai kalatipah selesai khofina dan lain sebagainya bentak wirid ke keula cek Ki Sohib aya anjeun saha teu kudu nyaho henteu keula saha heula teu kudu nyaho kakarak make sumpah wallahi abdi deuk siap ngalaksanakeun naon nu dibeat tadi na nabi hayang terang heula saha mamar teh abdi murid Ki Ahmad Khatib ngaranna Abdul Karim guys berangkat
hiber ka Mekah teu dibere duitnya nama embungeun diwiridlah kuduaan lantaran istimewa guruna. Masya Allah hanya 1 tahun eta Syekh Asnawi teh ya keistimewaanna kumaha kakarak umur 20 hiji berarti begitu Syekh Asnawi manteng jasa zikirna keluar ti imah begitu keluar ti imah ningali Baitullah kaget Syekh Asnawi kok ieu Baitullah katingali ki sohib guruna teu bisa ningali Syekh Asnawi Baitullah katingali mana tuh Baitullah mana teu kaciri supaya kaciri kumaha diusap ku Syekh Nawawi ke Syekh Asnawi sarat bentak kaciri kula ge harita pernah jeung Kinu Jaya bener ini serius mah ulah kaseriusan deuleu jay naon tuh deuleu mana teu kadeuleu diusap wih jauh cewek gitulah Asnawi umur 20 hiji tahun lantaran geus dididik sakitu istimewana balik ka imah boga pamajikan idinya bebeja ka pamajikan neng hampura kunaon ieu moal waka bisa ngaladenan heula ka neng ai kitu lantaran ieu kakak boga pagawean 3 tahun deui kudu cicing di leuweung kira-kira kumana cek mana ulah kakara 3 tahun 7-10 tahun tuh masalah lamun memang motif na ibadah baturai di dinya nya nama boga tempat di leuweung zikir sorangan bae pamajikan ditinggalkeun hari teh babaturan kula aya nu tas kawin teh bebeja pula geus kawin cenah tapi ngaji bae terus baik-baik istimewa berarti berangkatnya na pengantin anyar ka naon ka Garut belajar di ditu benang 3 poe lain ngaji ngalamu pas kisapik susu ka deuleu bae meureun teu kuat kunaon eta eueuh nu ngadidik jalan mohokeunana can nyaho lantaran can dijadikeun pilihan Allah hese atuh kajian kuku mahaget lantaran urang titah ninggalkeun dunia sabenerna mah ulah resep ka dunia tapi can aya nu ngadidik cara ninggalkeun kumaha endahan meuli Fortuner Haji Jaya maja tan dititah ninggalkeun makhluk teh ulah resep ka makhluk lantaran nu ngadidik jalanna kumaha supaya ulah resep ka makhluk ternyata meuli HP ngadukung jadi tim sukses pilkada tolong tak kijaya belum jasa lembagaan sapidah jadi tim sukses lumayan cek ngana saban baneun kula mah banina kanyanan doang kanu sejen mah terutama kuluh pak min babil alhadin sawa tah beres 3 tahun uzlah datang deui ka kakarak diirinan Kiai Sohib ngizinan sanggeus ngizinan jol deui Ki Abdul Karim buat ceng pondok nyieun lah pondok didinya lah terus ngawuru Syekh Asnawi istimewa muridna di mana-mana terus lantaran zaman Belanda jadi jada di NTB ku Belanda loba santri, loba masyarakat tu datang Belanda nginteh. Wah, iya yang musuh aing cek Belanda. Jadi urang ulah aneh, lamun boga santri di musuhan. Ulah aneh. Tah, kumaha eta titik Abdul Karim bahasana ka Syekh Asnawi. Ceng sun sir kalwahsu. Jadilah anjeun seperti satok kesir sakitu doang amanat ti guru torikoh sir kalwahsi maneh cicing kos hewan kesit
lamun didelekeun antum lamun ditewak hese ditonton antum lamun ditewak hese tah kuari kula dongeng eta teh percis kos guru kula di dieu kayak ngobrol jeung urang lalagaan komo jeung kula mah uplekna luar biasa jeung nu sejen ge kitu keneh ketika torojol bae datang lurah lumpat cenah teu bisa ditewak nya teu bisa keur ngobrol aya bae anu make seragaman saha itu camat bangunannya teruskeun bae ngobrol ka jero nya nama aju eueuh di jero ka mana meureun wah ieu sapi kesit ka jeung kumaha ya hese nya nama aya RT bae ge lumpat aya sasaha bae ge lumpat masyaallah percis kuari muridna Ki Nur Jajak kitu eta percis lumpatan bae ngan nama ka pendopo jadi tibalik itu mana teh sia jaya ku blon-blon teh si budak iyalah kula mah tadi jaritakeun keistimewaan wasiat guru ka murid syirkal wahsi eta bae hiji dilaksanakeun ku Syekh Asnawi beuh pohara luar biasa nah di antara keistimewaan Syekh Asnawi diberi gelar Syekh ku guruna tadi nama Asnawi bae diberi gelar Syekh berarti tanda nyana teh geus siap jadi khalifah ditambahan deui Syekh Agung eta teh penambahan guru. Nah, tahun 1883 ieu oyag-oyagan Merapi. Oyag-oyagan Merapi. Nah, di dinya lah Syekh Asnawi ningali ke arah Gunung Merapi. Saenggeusna ningali manehanana ngumpulkeun masyarakat. Sadaya masyarakat wayahna coba ieu menyilip kabeh. Ulah aya di dieu. Lamun percaya ka kula mangga, lamun teu percaya mangga. Nu jelas ulama dat nyilip kaula jeung pamajikan keluarga jeung santri nyilip maka nyiliplah Syekh Asnawi ka kampung Muruy aya kampung Muruy tanyakeun ka Ki Jamal kula ge teu tinggal di mana Muruy eta aya ge Buruy ima kampung Muruy di dinya nyana nyilip beserta keluarga jeung masyarakat berikut santri nah andalawanginya Masya Allah didinya tanya anu terpercaya malah si Asnawi kekara udah kamari dipercaya tekebel tsunami modar kalau sembarangan mantap mun Haji Jaya ngomong sih ada nya nama kebo bae dipeuceuk beres sudami turun deui kahandap dibangun deui pondok pesantren tadinya lah tahun 1893 berarti 10 tahun kemudian anjeunna rencana ngabangun masjid didukung ku seluruh masyarakat nyeun lah masjid nu kuari nu urang sok singgah teh dibangun tahun 1893 ngan beres pondasi kayu-kayuna teu layak dipake cek salah seorang di Lampung aya kayu gede jasa ngan hese warna coba bebeja ke Asnawi bejakeun kitu ngobrol lah jeung si Asnawi cek si Asnawi Lampungna Lampung mana Lampung Selatan yuk urang ka ditu ayo diantarlah ku tokoh masyarakat bener eta tangkal kayu ku 10-an teu katangkep ku gede-gedena tangkal kayu Cece Asnawi wahai kayu anjeun teh geus diragaji geus dikempakan tetep hese-hese leh batur ieu masa kieu bae anjeun deuk dituar teh dikampak diragaji ieu mah lain jang naon jang masjid caringin sakitu bae tong nyangakeun sadaya-daya ka Gusti Allah yuk urang balik kabeh kunaon atuh begitu balik tangkal kayu geus aya di basisir kos kitu teh Asnawi teh nu mantep kurang dizarahan teh lain lalawara saha nu mawa eta tangkal kayu sakitu gedena geus dibasisir ditonton ku kabehan sageus ditonton cek Syekh Asnawi teh kudu ditonton engke ge leumpang sorangan kacaringin atuh barali kabeh manusia kabeh masyarakat balik tangkal kayu geus aya dicaringin Masya Allah paingan ulah samarangan orang jadi kiai tah kudu kos ki sapi
kurang resepnya pas gitu jadi kiai asana bangun dek menang bete gitu orang gelut atunya awalnya negara gelut mah dia cek-ceknya dia ngomong nggak diurame iya dinusupi mambung masih ele ngan diresnya teger kadangnya Masya Allah kaserta dia nama tailah Syekh Asdawi atuh diragajian jadilah tabalok-balok natel menang ti Lampung Selatan lempang sorangan nementak sing ade etong masjid eta dibere ilham ku Gusti Allah seperti eta bentukna ternyata horeng di luhur paranting musyawarah baik musyawarah jeung ulama nu hirup oge musyawarah jeung para ulama nu geus marawat jadi bisa musyawarah teh jeung ulama nu hirup oge jeung nu maot Haji Nur Jawa ge percis kos kisapik tadi musyawarah teh jeung kuntilanak jeung jumlah nu maot teh geus sarua eta istimewa Masya Allah karim luar biasa gitulah Syekh Asdawi keistimewaan anak di antara keistimewaan anak deui begitu Masjid Banten dek dibangun dimusyawarahkeun salah satu panitiana kudu Syekh Asnawi lantaran nyana pamajikanana jeung mitohana masih keneh keturunan ti Banten siap Syekh Asnawi jadi panitia ngarehab Masjid Kesultanan Banten begitu siap nyana datang nekat ulama mun masjid ieu can jadi moal kabalik ka Caringin dibentuklah panitia sanggeus dibentuk terus mulai ngabangun Masjid Caringin eueuh duit eueuh kayu hese nyana lalampahan deui ka Lampung ditanya Kiai neangan duit batu ka Lampung mah moal mangi kudu ka Jakarta neangan duit mah di Lampung mah mana aya duit ieu mah urang mah ngabutuhkeun dana berarti kudu ka Jakarta besi mama boga channel besi mama boga kawau di Jakarta maning ka Jakarta cek Syekh Asnawi cadu masjid kudu nyokot duit dibiayaan di Jakarta duit haram maning ka Lampung cekna saya aya terpercayaan kabehan masyarakat tapi nya nama indit ka Lampung ngaji di Lampung sanggeus ngaji ngabejakeun bahwa di Banten ngabangun masjid kekurangan dana kekurangan kayu na ieu mah besi dek milu mangga besi henteu ge doana bae ti harita langsung udunan eta teh di Lampung Selatan udunan cukup sakali bae cek Syekh Asnawi geus teu kudu 2 kali 3 kali geus hasil ieu duit kukula dek dibawa teu dihitung deui tama duit sapira duit Lampung balik ka Banten begitu dibuka godag teu mahi tah cek sapik tuh ka duit dewe kan tapi lain wirid teh mah pik karomah teh Masya Allah luar biasa jadilah masjid tah eta ulama asok ngamati dina manqobah dina naon kitu manakibna istimewa amat embung nyokot duit di Jakarta padahal mun manehanana lalampahan ka Jakarta saucap nyata ngan nyana ngomong kos kitu cadu masjid wali masjid Banten kudu dibangun ku duit di Jakarta haram sama duitna maning ti Lampung urang mau jadi mun ka Lampung duit di mana tuh di Lampung kurang Lampung eka dia jangan duit kudu ka Lampung nah balik jadilah masjid setelah jadi masjid balik ke Caringin delila kadenge aya kehuruan di Lampung boga murid waktu manehanana ngajar di Lampung kahuruan eueuh nu nyahoeun nyana hungkul nu ningali eueuh nu ngadenge iwal ti manehanana turunlah nyana ka bak masjid nu handap teh di hareupeun Masjid Caringin aya bak nya di dinya turun kunyana disimbrekeun pareum disimbrekeun 3 kali pareum di Caringin anu disimbreukna nu pareum di Lampung Masya Allah tak urang ge lamun bisa kos kitu tah istimewa kejadian-kejadian seperti di Irak kejadian-kejadian seperti di Libya bahkan kuari geus disiapkeun deui di Syria mah hayangeun jasa perang teh Iran mah geus tantangan bae ka Amerika lantaran terhina rarasaan diri na masing-masing ku ayana
Amerika, Prancis, Inggris geus kahina terhadap junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acak-acakan sampai saat ini seratusan orang Amerika nu pae moal waka eureun cek Amerika satungtungcan kapanggih sutradara jeung bintang film peran utamana gantung tamat datang ka kuari mantap di embargo deui kuari Iran ku Amerika seserian Iran di embargo deui kuari kamari geus puluhan tahun di embargo masalah kuari di embargo naon deui bae artina embargo nu kuari wa teu meunang aya nu meuli minyak ka Iran ternyata RRC ngabutuhkeun minyak mun hayang nyaho Gus Dur geus siap harita ndek nyimpen minyak di Merauke lain meuli simpenan kemudian silahkan jual ngan Allah belum menghendaki kaburu pupus Gus Dur kanyahoanana setelah maut mun harita kanyahoan kemudian dibabarengankeun kudu sejen saat ieu Indonesia geus hees di duit teh bukan Inur Jaya geus teu kudu ceramah kieu duit can saat namanya. Nah lamun kukula dicaritakeun keberadaan Indonesia kuari urang bakal muringkak bulu bakal hayang ngawirid surat naon nu jago teh nu jago surat naon nu jago teh nya ngawirid kajagoan bahinis getih atuh teu ngamuridkeun gua nah iyalah lalakun geus teu kudu dicaritakeun anu jelas mah eta Syekh Nawawi berjuang anu luar biasa. Setelah eta lantaran masyarakat berbagai lapisan lain dari tokoh Islam bahkan Cina bahkan Belanda bahkan Jepang datang ka manehanana Jepang harita anehun ka Syekh Asnawi loba keanehan-keanehan cuman kafir makos kitu dibalik ningali keanehan nyana jadi mata-mata akhirna ditangkeplah Syekh Asnawi di penjara Tanah Abang selama 1 tahun dioper ke Cianjur 3 tahun di penjara selama 3 tahun teh teu eureun nya nama beuki munajat ka Gusti Allah cak jana nikmat orang di penjara teh beuki nginaheun ibadah teh sebab nu ngahalangan iwal ti diri bae jeung Gusti Allah ya karim bingungun Belanda ge lantaran seserian bae jeung keanehanana sok aya tamu di jero LP lobaan padahal dikunci ketika datang kadinya pengurusna dek ningali si surusup eueuh sorangan tidinya kaget wah asana ieu mah sekian lain jelema meureun cuma kudu dikaluarkeun bahaya ieu itu aja Asnawi nah boga anak ngaranna eta adalah Kiai Haji Abdul Hadi kemudian Kiai Haji Abdul Hadi dititipan kita neruskeun pasantren kemudian minantuna Kiai Haji Ahmad Khatib tah tidinya langsung manehanana dikaluarkeun sanggeus dikaluarkeun terus nyana teh asup ka Hizbullah tah teu urang lamun nyaho dina manaqib maca Abuya Cidahu asup ka Hizbullah seluruh santri asup ka Hizbullah saat eta dek melawan penjajah encan merdeka harita teh perang santri loba nu korban lain bae dicaringin diserang di Pandeglang lain bae ratus ribu nu kena bayonet para rakyat jadi syuhada tidinyalah Ki Ahmad Khatib bangkit ngalanjutkeun perjuangan nah gancang cerita da bae lantaran simkuring mah malam minggu ieu mah dipotong-potong bae tahun 1800 kitu 90 tahun 1900 kitu 90 sabaraha eta tahun 993 pupus anjeunna dikuburlah didinya di Basisi disarahan ku urang kabehan tahun sabaraha pupusna tu jelas mah umurna 87 tahun 87 tahun pupus muridna diantarana di Tangerang loba ieu kula ngadongengkeun kitu sote hiji inget ka dieu ieu sir kalwahsi percis awah ucu teh kos kitu hese ditewak etalah mutiara
anu dicekel ku Abah Ucu berarti mutiara anu terjadi di Syekh Asnawi Caring. Mantap kula nyaritakeun kitu lain sambarangan Abah Ucu teh, kula ningali silsilahna waktu ngobrol ternyata terusna masih kena ka Syekh Asnawi. Geus urang ulah sambarangan, hartina ulah sambarangan saeungeusna ngaji alat, ngaji tafsir, ngaji fikih dan lain sebagainya, usul fikih, ngaji kos kitu mah bisa pakai takabur. Mun aya jelema ngaji naon di ditu? Ngaji tafsir. Aing bisa kos kitu mah. Di ditu ngaji naon? Ngaji jamu jamu. Sapira jamu Jawa mah geus dikumis di aing mah. Di ditu ngaji mantek. Mantek mah dikelek. Jadi moal eureun-eureun pas sini lamun kolbuna henteu dieusian ku modal Asnawi. Lamun geus dieusian silih jungjung, silih doakeun, boro-boro kadenge juman, kadenge samsia, kadenge jamu jawame, kadenge amil ge geus jadi mutiara. Dedet teuing, nya teuing. Yu urang babarengan nu bisa amil, nu bisa jurumiyah, nu bisa sorot, nu bisa alfiah ulah sok pake takabur eusian kolbuna. Lantaran eta suatu anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tingalilah ku ari ayeuna guru urang di dieu nyana bener-bener percis kos sapi kesit bae. Dideulekeun ku urang seserian nyana. Diomay ku urang seserian. Dicekel ku lurah lompat. Lompat dicekel ku camat lompat ya nama. Ku ari ti Nurjaya ngangsong-ngangsongkeun awak. Cenah murid jaringin ai si Haji. Aduh. Masya Allah Karim ulah seserian pukulainya naga gitu. Sakitu bae diatur ti simkuring ya bari jeung potong-potong padahal mah di Syekh Nawawi Syekh Asnawi mun kukula dicaritakeun nyambung ka dieu insyaallah iraha waktu bakal apal guruna tet bakal muringkak bulu ngan kulantaran besi muringkak bulu mal dicaritakeun. Kurang doa baik ka Gusti Allah nya simkuring mah tarik balik ya lantaran malam minggu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina. Allahumma illam nakun ahlan an nablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughana li'annaha wasi'at kulla syai'in ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad qara'na suratal ikhlas ya albi marrah wa qad zakarna ya Allah bi albi marrah wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid. Allahumma ba'atsawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina. Allahumma ba'atsawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina. Allahumma ba'atsawabaha ila jami'i masyayikhina khususan ila ruhi al-mukarram al-mujiz Muhammad Kiai Haji Yusufi. Ij'alha ya Allah ataqatan minan nar. Ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar. Ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna terutama ka para kiai teh asa-asa simkuring ka Kisapik ge untuk mempererat hubunganana jeung kiai-kiai nu sanes urang ulah silih curiga jeung suudzon silih doakeun jeung silih junjung sakitu bae. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.